kaum dangu netizen sadayana, rupina ieu carios linglung di pajaratan karya Rudian Sah. Tos cunduk waktu ninggang mangsa badereres. Tah, kumaha atuh panungtungan anak ieu carios teh? Mangga supados teu nyangkolong kana waktos. Urang lajengkeun. Oh, Gusti. Kedah ka mana deui isim abdi ayeuna milarian pun bojo anu lunta. Os wengi kieu abdi milarian anjeuna bari hujanan. Tapi teu acan keneh kenging laratanana. Duh, Gusti. Mugi aja isim abdi dikiatkeun tina ieu cocobi. Sarang di mana wae ayeuna pun bojo. Sarang orok anu dikandungna. Mugia anjeuna sarang orok anu dikandungna teh tetep dina kaayaan salamet. Tur tiasa kepenak deui ku jisim abdi dina wengi ayeuna keneh Gusti. Rohman, teu weleh munajat ka pangeran. Miharep sangkan tarekah jeung doana bisa dikobulkeun ku pangeran anu maha welas. Leuwihna ti kitu manehna miharep kaayaan juanti jeung orok anu dikandungna bisa salamet tur bisa kapanggih laratanana kumanehna. Gerubuk! Rohman ngagerubuk rewas waktu karasa kumanehna aya nu antel ngait kana beuheungna. Disangkana ku Rohman mah eta teh oray, tapi satu tas manehna sirik yen anu ngait kana beuheungna teh lain oray tapi hiji itek. Rohman gancang ngalieu ka tukang sirahna. Breh katempo kumanehna, ambu marah geus nyampak aya keur nangtung ditukangeun manehna di eta pos tempat manehna diuk nyuhan. Ah, ambu geningan. Naha ambu, bet biasa aya di dieu. Iraha sumpingna ambu, abdi beli terang kieu ieu ni ngadadah kieu. Rohman kebek ku rasa heran sabab kedatanganna ambu marah ka eta tempat estu teu kanyahoan kumanehna. Rohman netep antep ka Abu Mar'ah anu kadengengeh keh seuri bari harita nyarita. Kudu kaget suja. Abadan Abu mah lain manusia. Tapi jin. Matak. Si suja teu kudu kaget. Jeung aneh. Lamun kadatangan ambu ajeuna ka dieu teu kanyahoan ti ku si Sujang. Sabab ambu teh kapan bisa ngaleungit. Sora seurina ambu Mar'ah bet estu mirip pisan jeung sora seurina Mak Lampir anu gagegeuh di Gunung Marapi. Harita ngeh keh seuri ngandung sora pangabaran anu mampu ngageterkeun hate Rohman salaku jalma biasa. Aduh, ini tarik ambu sora seri teh. Kalarasan atuh we ambu, aduh, sumping ka dieu ayeuna. Nyatan abdi ge oge bakal tiasa tumaros ka salira ambu panginten ieu teh. Ngeunaan naon anu nuju dipermasalahkeun ku diri abdi dangat ayeuna ambu. Temba Rohman jadi pinuh pangharepan. Cang Rohman, ambo pang da datang ka dieu oge puguh memang arek kabantu ka Cang Rohman. Lain rek karona, teuweuh dina jadwal nage. Arek kabejaan, ngeunaan hiji hal ka Cang Rohman. Tanpa kudu pentah heula bantuan ku Cang Rohman. Sabab, ambo oge puguh memang geus nyaho. Yen Cang Rohman teh ayeuna keur mikiran pabajikan anu luntar lain. Aduh, mohon laras pisan ambu.
Naon anu disebatkeun ku Ambu name teh memang telepat. Abdi ayeuna memang mujub ngembutan pun bojo anu luntak Ambu. Eta teh anjeunna teh bangun anu ngaros ka duhung. Atos kersa hirup sasarengan sareng abdi. Pas ninggang diri abdi nimu dina kasusah jeung kasusah we Ambu. Anjeunna jogro bih pamadegan. Kitu teh Ambu. Salah. Salah kacida teh. Pamikiran anu salah Roman. Salah dugaan. Sama pamajikan jang Roman sabener abah. Temuka adat siga kitu. Lain. Manehna teh. Estu sabenerna satia kana jadi salah kita ya. Tapi tos aya buktosna Ambu. Anjeunna lunta maksa melaan bapak abdi anu cilaka geratu ditu. Tinguling tina kursi roda. Paseha jeung pamajikan kuring eta. Anjeunna maksa pikeun lunta ningalkeun rompok. Janten naon atuh alasanana Ambu? Upami anjeunna sanes ngaros ka duhung mah ngarumah tangga sareng abdi. Lebah dinya mah Jang Rohman ti kudu sadar Jang Rohman. Tur taliti. Naon pangdapa pamajikan Jang Rohman kitu sekepna? Sabab manehna kituna teh memang aya pangaruh dina ilmu pelet. Anu dipentangkeun ku hiji lalaki ngaliwatan Cai Uyah Warirang jeung taneuh kuburan pamereti hiji dukun. Ngajadikeun pamajikan Jang Rohman terus jadi ilang kasadaranana. Leungit budi ilang akalna. Manehna indit pikeun datang ka imah eta jalma. Kitu tah Jang Rohman. Ngadenge Ambu Mar'ah nyebutkeun yen pamajikanana nyaeta Juanti. Kapelet kulalaki Teh Rohman langsung teg wae hatena curiga ka kuradi. Sabab memang taya deui lalaki sejen atuh anu sok ngaganggu jeung mikahayang ka Juanti teh ngan iwal ti kuradi jalmana. Aduh. Geus pasti si kuradi atuh jalmana anu geus ngalakukeun saperti kitu teh Ambu. Deuk-deuk jeung baksa mikahayang ka jalma teh. Aduh. Abdi kedah enggal-enggalan miang ieu teh Ambu. Pikeun ngadatangan tempat imana si Kurdi. Sabab abdi hariwang ku nasibna Juanti istri abdi Ambu. Sieun kumaha onam? Yo. Kaditu geram miang Jang Rohman. Beupeung hujana ayeuna mah geus rada raat. Ngan ayeuna Jang Rohman kudu bisa tenang jeung regreg hate. Tong hariwang ku nasibna Juanti. Sabab Juanti pamohalan bakal benang diguna sika ku eta jalma jahat lantaran kaburu aya opat arwah anu nyurup kana raga napikeun males pati ka eta jalma jahat. Kitu tah Jang Rohman. Astagfirullahaladzim. Aduh. Mohon hatur nuhun Ambu. Ambu ayeuna parantos ngabartosan kana kaayaan pun bojo ka diri abdi. Sareng ngabartosan di mana ayeuna ayana. Mangga Ambu abdi sajamihang. Geus kitu mah Rohman terus pamitan ka Ambu Mar'ah, pikeun terus indit ka imahna kuradi. Sedengkeun Ambu Mar'ah mah teu weleh ngehkeh seuri harita teh. Bari jirimna terus ngilas ilang tanpa karana mulang ka alamna. Jeung deuih lamun seug di eta pos harita aya jalma sejen atawa jalma kaparengan ngaliwat ka palebah dinya, geus pasti Rohman teh bakal disangka jalma anu teu hideung. Make jeung ngomong sorangan. Heu rek teu kitu kumaha sabab Ambu Mar'ah mah jelas moal katingali ku jalma sejen ngan ukur bisa katingali ku Rohman wungkul sorangan. Kocapkeun deui harita di imahna kuradi. Kaayaan di imahna kurdi hari tangan beki tambah keung bae kaayaan. Lampu imah reup brai hurung pareum matak runyai kana panon jeung matak lieur kana sirah. Ditambah ku Juanti anu terus seserian ngeluarkeun rupa-rupa sora. Sora laki jeung awewe pacampuh jadi hiji mungguh matak katorekan keur celikur di imah. Katut kanu sejena anu ngadengekeun kana eta sora. Kurdi, pakai aku ya.
anu bakal alas pati ka maneh kurni. Pungan maneh geus wani ngaganggu kana kanjeng temanana pula. Rasakeun akibat anu bakal tumi bakal diri maneh kurni. Ampun, ampun, Neni, Fatimah, ampun, kuring tong dipayahan, ampun, kuring ayah nang aku salah, kuring janji wadah ini ngaganggu ke anak ajen, kuring tong dipayahan ini, Neni, ampura kuring. Kurdi terus undur-unduran badana ka tukang bari ampun-ampunan meta dihampura sangkan dirina ulah terus binasa ku arwah Dadeni jeung Fatimah. Nya anu geus nyurup kana ragana Juanti. Ari Juanti tembong lempang ngarangsek ka hareup bari jeung ngagerem. Leungeun nyologodor ka hareup niat arek nyekek kana beuheungna Kurdi anu katingali badana terus undur-unduran ka tukang lantaran sieun. Keur kitu si Bokir jeung tilu urang baturna tembong maraksakeun maneh daratang asup ka eta jero rohangan tepas imah maksud maranehna arek ngabantu ka Kurdi sakaligus arek ngarejengan ka badan Juanti anu keur karasukan ku arwah-arwah panasaran mangsa arek males pati ka Kurdi harita. Eta kaayaan teh bisa dimangpaatkeun ku Kurdi pikeun bisa kabur ninggalkeun imah nang aloloskeun diri jeung diselangku nyambat heula siluman singa barong hulu gudeg alias si buta hejo inguan manehanana salila ieu anu kumanehna dipuja. Agedis Bokir. Hayang rek kabur. Hei, Juanti. Ling maneh teh oi. Geuwah sugan maneh teh. Jeung rek pehan bos kuring sagala rupa sia. Awas sia rasakeun yeuh. Si Bokir, si Dasep jeung si Ebon katut si Godin harita langsung ngabagi diri sarta geus taki-taki rek ngeran badan Juanti ku tambang gede anu geus disadiakeun ku maranehna opata. Masing-masing tambang harita diputar-putar. Siut. Wer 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 wer. Meh barang ti opat jurusan harita opat tambang pating belesat terus ngerad kana badana Juanti suku cangkeng leungeun jeung beuheung geus beunang ka eurad ku eta tambang ngajadikeun Juanti teu bisa walakaya deui ayeuna mah ngan ukur bisa ngagibeg-gibegkeun badana hayang bisa leupas tina eta eradan tambang tapi teu bisa kacaturkeun ayeuna Kurdi anu lumpat kaluar ti jero eta imah. Manehna teu bisa kebat lampahna sabab kaburu dipegat ku Rohman di pakarangan imah. Cikok, bangkieung. Kurdi ngabangkieung ka tukang badana waktu carehanna teu kanyahoan aya nu nonjok satarikna. Mana pamajikan kuring ayeuna Kurdi? Jawab. Kurdi dijungjungkeun awakna ku Rohman, kerah bajuna bari jeung dijegong satakerna. Kurdi teu waka langsung ngajawab manehna kalakah ngadon terus seuri sinis ka Rohman sanajan bari sumengir nahan ka nyeri satulang sandi oge manehna masih tetap keneh bisa nyarita ngalelewaan ka Rohman. Delat maneh Rohman. Si Juanti ayeuna sabeuh ku aing disarean euy. Tinggal ayeuna anak-anak buah dewek aing kebagian giliran ngasaan. Nah maneh, masih kene butuh ku pamajikan anu kotor siga kitu. Geus teu suci. Basar jelema teu boga iman sia. Sangeunahna wae nyarita teh. Hiya. Cekok. Habek. Cekok. Plak plak plak. Kurdi pipina ditampiling bulak-balik kencak katuhu ku Rohman. Sarta ulu angena oge disenuel kutu urna Rohman, ngajadikeun Kurdi tuluy ngagebru kapiyuhan teu inget di bumi alam. Sanggeus kitu Rohman tuluy meru asup ka jero imahna Kurdi.
Tapi barang asup ka jero ita imah, tetela geus daya sasaha. Juanti, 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 ya Juanti, di mana anjeun ayeuna Juanti? Meh tiap panto kamar hari tadi bukaan ku Rohman, tapi lebang Juanti jeung opat jam anu tadi ngarejengan kamanehna geus eueuh di eta tempat. Juanti, aya di mana atuh area anjeun Juanti? Ya aa Juanti. Ya anu jemilarian diri anjeun Juanti. Aduh. Dedeh teuin diri anjeun Juanti. Heuk anjeun teh keur ka kandungan. Ayeuna bet kudung yang hareupan masalah anu sakieu beratna. Dedeh teuing Juanti. Anjeun wayahna kudu kuat yang hareupan ieu cocoba. Urang janji bakal sahirup samati. Demi suci cita urang duaan Juanti. Juanti. Rohman kacida sadiheunana hatena. Ras ku nasibna Juanti anu keur ka kandungan ayeuna bet kudu nyang hareupan masalah atawa cocoba anu sakitu beratna. Awakna kudu digunyang ganjing palalaur tuluy kaguguran kandunganana jeung bingung kudu kumaha nyapilampaheun. Sabab di imahna kur ditetela Juanti teu nyampak. Duka teuing ka mana dibawana. Ngajadikeun Rohman oge mungguh beuki salempangeuna keur hatena ku eta kaayaan sarta sieun. Juanti tuluy digadabah kahormatanana ku anak buahna Kurdi sakumaha ceuk caritaan Kurdi tadi. Ngan lain di eta patempatan mangsa ngalagukeunana tapi di tempat sejen. Rohman geus arek balik deui kaluar ti jero eta imah, maksud manehna arek nyadarkeun Kurdi anu keur kapiuhan di luar. Sakaligus arek dipenta katerangan ku manehna nu sabenerna patali jeung nasibna Juanti. Tapi harita lengkahna Rohman ngadadak jadi ngarandeg teu kebat kaluar ti jero eta imah. Kalah terus ngajanteng pelebah lawang panto. Sabab Rohman kaburu ngadenge aya sora awewe nu ngajerit tarik saliwatan tapi eces tur jentre kadenge ku manehna. Eta sora teh datangna estu ti hanapeun wangunan eta imah. Teu mikir dua kali, langsung harita Rohman lompat menuju ka tempat datangna eta sora. Juanti kacaritakeun manehna keur digiring ku opatan lempang di bawah karohangan bawah tanah. Ngantang tuwe beda ieu mah lain ka tempat anu ti heula waktu nene dibinasa ku kura di tea. Cacing Juanti. Tong barontak. Angguran mah geura siap-siap pelayanan kuring opatan. Ku kapuasan birahi. Kuun mah si Kurdi mah cenah ieu ka itu si jauh. Mohongan tadi manehna kalah terus kabur sawaktu kering opatan dolongan jeung ngabantu ka manehna. Ditulungan ku urang opatan kalah kabur manehna mah. Atuh sok sok lah Nyai ayeuna mah. Urang silih bare ka nikmatan jeung Kang Bokir yeuh. Ararapaleun kabeh ka Kang Bokir mah deui. Akang rek bare ka nikmatan ka Nyai, pon kitu deui Nyai kudu bisa bare ka nikmatan ka deui Akang opatan. Yeuh. Itung-itung Nyai mere imbalan wae jeung Akang opatan nu tas capek gawe ngelulungan ti Kurdi. Si Bokir nimiti datang adatna nya on opatan teh sareuri ngandung harati. Lepaskeun. Lepaskeun si setan. Lepaskeun. Antara sadar jeung teu Juanti harita barontak hayang bisa lepas tina borogodan tambang anu meulit kana badana. Tapi barang tepi ka jero eta rohangan bawah tanah, opatanana jadi kaget waktu karasa awak Juanti jadi berat jeung gejed. Hese digerakeun. Nalika rek dibawa paksa ku eta opat urang jelema ka jero kamar gudang, pikeun terus digarap kumarahnehna opatan. Beuki tarik anu ngenyang badan Juanti, mungguh beuki nambahan beratna badan Juanti anu masih keneh diborogod ku tambang teh. Malah sabalikna, daripada Juanti adu benang kagusur kumaranehan anu opatan, kalah maranehan opatan anu terus ngangkong badana ngalayang kaluhur. Bangun anu terus katarik ku tanaga batin, harita sajengkal-sajengkal badana masing-masing ngalayang kaluhur. Ser, kalayang! Cedek! Cedek! Waduh! Ampun! Ampun! Aduh! Ampun! Ampun! Saat terus nakatempo,
Harita opat badan pating kalayang kakenca jeng kakatuhu, pating jardak diadu jeng tembok lantaran ngahaja dibanting-bantingkeun ku Juanti. Barang jeng lesot natali tambang anu melit kana badana Juanti. Disusul ku pating galerona eto opat urang jalma lantaran nahan kanyeri. Set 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 kep! Ngan sakilat tambang anu lesot tina badana harita ditewak tungtung na kedua lengan Juanti. Nyaho-nyaho beheng si bokir jeng tilu urang baturna geus kaeurad ku eta tambang. Teuing kumaha cara ngalakukeunana eta Juanti, anu jelas Juanti oge moal sadar jeng nyaho kana sakabeh anu geus dilakukeun ku manehna. Tingkah polahna Juanti bet siga budak leutik anu keur ulin ngapungkeun lang layangan. Seuri cicikikikan bari ngapung-ngapungkeun badan si bokir katut tilu urang baturna ku dua leungeuna make eta tambang. Teu paduli jalmana arek sakarat nu penting Juanti sugema. Wer! Wer! Kalayang, cedak! Wer! Kalayang, cedak! Ikeun kasakitu kalina si bokir jeung tilu urang baturna diadukeun deui ku Juanti kana tembok. Aya kana tilu kalina mah si Dasep terus ngalenggerak kapiuhan harita teh. Sabab teu kuateun nahan kanyeri dina sirahna anu beunang kabenturkeun kana tembok ku Juanti. Juanti anu memang keur karasukan ku arwah-arwah kapanasaran harita ngan beuki buas bae dina tindakanana teh. Munggu ngagetkeun ku Rohman anu kakarak datang ka eta rohangan. Juanti, sadar Juanti, cukup Juanti, cukup. Ulah terus dibinasa eta opat urang jalma teh Juanti. Ulah sok kabawa ku sakaba-kaba. Tapi Juanti tonggoy we manehna teu malire kana eta sora. Sora Rohman anu ngomong ditujukeun ka manehna. Malah justru tindakan Juanti leuwih buas batan tadi tindakanana parawagi kondangu. Ngabanting-bantingkeun badan si wokir jeung tilu urang baturna ka kenca jeung ka katuhu. Kaluhur jeung kahandap kudua leungeuna bangun anu hampanginaker. Jeung jelas tanagana Juanti teh ayeuna mah jadi pedas beda jeung biasana. Akibat kacampuran ku tanaga arwah naneni katut Fatimah anu geus nyurup kana ragana. Juanti, sadar Juanti. Juanti, ulah sok kabawa ku sakaba-kaba. Cingkarunya kanu dikandung Juanti. Ingat Juanti, ya A'a, Ar-Rohman, omat lepaskan eto opat jalma teh Juanti, lepaskan tong dibinasa. Anguran gerak istighfar Juanti, istighfar. Astagfirullahaladzim Juanti, istighfar. Sakali deui Rohman nyobaan nyarita ngolo sangkan Juanti eling sadar tina karasukanana, anu harita persis keur nangtung nongongan kamanehna. Sanggeus cukup pila, kakarak Juanti ngabalikeun awakna ka tukang tuluy neuteup seukeut ka Rohman bari nyarita. Ngan sorana jelas lain sora Juanti nu asli tapi sorana mungguh awor, sora laki jeung awewe marangan serina nu nyekikik badis ti sora Kunti. Geus puguh ari rupa beungeut mah teu kacatur. Jelas-jelas Rohman we muriding bulu undukna bakat ku kasima baktu rempo beungeut Juanti anu robah jauh beda jeung rupa Juanti anu asli. Anjeun tong ikut campur kana urusan kula Rohman. Ye opat jalma teh memang pantes kudu dibinasa kulengen kula. Ayahna pamajikan anjeun nyasetna ku kula diinjeun. Pikeun balas mati ka jalma-jalma jahat seperti si kuna jeung antek-antekna. Tenang. Tenang Rohman. Tong salempang. Tong sieun Rohman. Pamajikan anjeun jeung anu dikandungna pasti bakal selamat. Moal naon-naon. Ampun Juanti. Ampun Juanti.
ampura kuring obatan. Ah, tong dipayahan. Paling akhir Ku Rohman masih keneh bisa kadenge. Tilu jalma sesa tinu kapiyuhan harita ampun-ampunan menta hampura ka Juanti. Sangkan maraneh naopatan ulah tulus dibinasa ku Juanti, anu keur karasukan ku arwah-arwah kapanasaran. Tapi Rohman memang rumasa, dirina teu bisa megatan karena tindakan Juanti saterusna, waktu ningali Juanti badana ngalayang ka luhur bari langsung ngaburalik. Kuna jadi ayah di luhur, terus napak kana lalangit eta imah bawah tanah. Sirahna Malik jadi ayah dihandap bari kaayaan dua leungna tetep pageuh nyekel kana tungtung tambang, mangsa ngerat beuheung eta opat jalma cenah gulantung ka luhur nepi ka binasa. Kulawing! Kerajap! Kerajap! Si Bokir jeung tilu batur naka tingali suku na ngerjet sakedeung. Bari letahna terus ngelel, panuna melotot sabab paeh panasaran. Telila, badan Juanti katingali terus ngaburalik dei turun ka handap, sarta napakeun dei dua suku na kana ubin. Kebut! Kebut! Opat layon pating kerebut rag-rag kahandapnya kana ubin. Nuturkeun badan Juanti anu langsung awakna namru teu inget di bumi alam. Bareng jeung kaluarna arwah-arwah panasaran, ninggalkeun jasadna Juanti anu terus kapiyuhan. Rohman sakapeung mah manehna ngan ukur malohok mata si meuteun. Asa teu percaya kana tetempoanana harita, nalika maneh nanyaksian kana tindakan Juanti anu mustahil. Mustahil Juanti bakal bisa ngalakukeun hal sarupa kitu lamun seug Juanti keur dina kaayaan pulih kasadaranana. Tapi Rohman sorangan harita gancang sadar, langsung we maneh ngadeukeutan ka palebah Juanti anu keur kapiyuhan. Bari langsung dirangkul jeung dicengcerikan ku manehna dina lahunan, pangeruh tina parasaan hate anu memang keur tagiwur. Aya rasa bungah lantaran manehna geus gancang bisa manggihan di Juanti, sakaligus ngarasa salempang ku kaayaan Juanti harita sabab sieun terus kaganggu kandunganana. Oh, Juanti, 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 duh, ku pangalaman teh kia-kia teuing ari anjeun Juanti. Anjeun bet kudu ngalaman karasukan ku arwah-arwah panasaran segala rupa. Nya pikeun dipake alat mangsa maranehna dendam ka si Kurdi. Bet eueuh rasa karunya make jeung kudu nyurup kana raga jalma anu keur ka kandungan. Tapi da heueuh deui apan lamun eueuh arwah-arwah panasaran anu nyurup kana raga Juanti mah. Bet mustahil Juanti oge bakal salamet tina gangguan jalma-jalma jahat. Ceuk Rohman, anu memang dirina moal apaleun saha-sahana ka arwah anu geus nyurup kana ragana Juanti. Sabab ku Ambu Mar'ah tadi memang teu kungsi dijelaskeun ka Rohman nalika dirina keur ngiuhan di hiji pos mangsa datangna hujan. Gancangna carita, harita Rohman geus kaluar deui ti jero eta rohangan bawah tanah. Sakaligus geus aya di luareun imahna Kurdi, pikeun terus pulang ka imahna. Kitu na teh Rohman teu poho manehna samemeh ninggalkeun eta patempatan, nyelang nelepon heula ka polisi pikeun ngalaporkeun kana kajadian di eta patempatan. Teu kudu diladidagoan sabab harita polisi geus datang tepat waktu, pikeun nyangkala Kurdi sakaligus bakal dijebloskeun ka panjara dumasar tina bukti kajahatanana. Polisi oge harita ngaevakuasi opat layon anu aya di jero imahna Kurdi, rek terus dipariksa jeung diserahkeun ka kulawargana masing-masing. Ku nyerelekna waktu memang teu karasa.
Waktu nincak 8 bulan geus ka sorang ku Juwanti, mangsa lahirna si Utun inggi ka alam dunya. Jeung deuih tetela satu tas lahirna si Utun inggi gubrag ka alam dunya teh, mungguh ngadatangkeun keberkahan jeung anugrah ke rumah tanggana Juwanti katut Rohman mah. Jarak ti saminggu pas lahirna orok anu mangrupakeun anak cikalna, harita Rohman jol menang panggilan ti kantor urut tempat dirina gawe baheula. Direkturna eta kantor langsung ditah Rohman pikeun neruskeun deui gawe, lantaran tetela geus kanyohoan kabehanana yen anu korupsi teh geuningan Broto, lain Kroto, sanes Rohman parawi ka rumdangu. Nya ku ayana eta hal, kapaksa Broto oge kudu dipenjara, mangsa dirina kudu nebusan deui kasalahanana tanpa bisa ditolak deui ku dirina. Kumaha ari nasibna kurdi? Kurdi, ajal binasa di jero tahanan. Dicekek ku arwah naneni jeung ku siluman singa barong hulu gudeg. Lantaran kurdi teu bisa nadunan kana kahayangna, nalika dipentaan tumbal ku eta siluman.